Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, alhamdulillah pemirsa, nyampe pengiriman di kandang yang kedua di Salaka Domas Kuningan, menyampaikan daraan. Saya tidak pernah ketemu sama Pak Wahyudin nih. Tidak pernah bertatap muka, tapi alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Kandang barunya ngirim bakalan breeding bibit daraan. Mudah-mudahan marulus baranahan. Nih perlu adaptasi kandang, adaptasi lingkungan pemirsa, 2 minggu biasanya. Tuh, mudah-mudahan cepatlah adaptasinya. Adaptasina balai lol can ngopi. Mana Pak Wahyudin teh? Pak Wahyu. Nah, rumput odot sudah siap. Pak. Para bula Pak cobian Pak cingsok karunya capeun. Tah jukut tangges aya bismillahirrahmanirrahim. Sok kandang engal. Baik tuh. Respona. Tuh. Amparkeun ka itu amparkeun. Ah. Tuh pemirsa, tengah rumas, tengah rumas. Langsung di santap. Nah, itu pilihan lebar, Pak. Iya deh di. Tak kapal dia, Pak. Kapal dia, Pak. Tah. Sip lah. Nih, alhamdulillah nih pemirsa, saya baru ketemu nih, kurang ngobrol-ngobrol heula. Nu ngopi mah di dinya we cari cing heula. So atuh ngopi hayang asup YouTube. Tuh. Oh, tinggal sekali-kali mah. Yang asup YouTube cenanya pemirsa. Pak, urang ngobrol Pak sekedap. Ngontek teh aya 5 hari ke kepengkernya. 5 hari. 4-5 hari ke belakang ngontek saumpani ngontek ka abdi pesen domba bakalan breeding seperti Pak Ridwan beber. Pernah ninggal ke Pak Ridwan? Nya sancan eta teh ninggal heula. Ninggal heula ka kanang Pak Ridwan. Tanu Pak Ridwan teh dulu di beber sagar dekieu, Pak. Tapi ayeuna mah tos 2 kali anakan. Nya tos ayeuna 2 kali 3 kali anakan. Jadi mudah-mudahan ieu ge sami lah garilis tarandukan mudah-mudahan jajalon ieu bahan minimal KB, Pak. Ayeuna eta 4 bulan, Pak. Minca kalima nya. Tong ka diguntingan keun antep cenah anu teu lah anu petet. Nah. Pak, kumaha ieu dongengna tiasa teu pernah penak pernah ketemu terus percaya kasih umbah ini kumah dongeng na ya jadi tos lami nontonan konten bat pate. Oh atos lami sabara lami 2 tahunan lebih mah 2 tahun. Waduh tos lami hoyong nama tos lami itu hoyong nama Pak. Hoyong nama ari ilmu nama teori nama ges alhamdulillah tos kapapai kasarap ilmu na alhamdulillah ya. Teras kandang namanya ayuna. Nembe iya anya. Nah, saya sabara ieu ngadamel kandang kayu unggul ya, hampir salawean. Nah. Taksiran abdi ge tadi sakitu sekitar 20 juta pemirsa. Ya investasina ieu Pak. Janten ge apa investasi domba mah jiga usahanya Pak nya. Oh. Jadi modal pertama memang aya modal investasi kandang, aya investasi modal ngan modalna bentukna domba jiga urang ngamimitian ngawarung. Nah, ngan tong hariwang. Bapak tidak usah beli dari bibit engke mah. Terus aranakan mah model Pak Ridwan. Wah, dibibitkeun deui. Teras Pak, sa atos naungan konten YouTube saung tani, sa di dinten memeh ningal ayeuna naon teh dikirim domba, sa di dinten pada malah naon Bapak? Sami ngurus domba sareng icalan, Pak. Oh, sami. Jadi ieu kandang nu kasabariji? Nu kadua ieu. Nu kadua, nu kahiji sabara ekor? Aya 30 langkung mah. 30. Ical galeuh ongkoh. Ical galeuh domba.
Itu oh. Untuk ical galuh domba man. Ical galuh dagang. Nya icalan iya icalan biasa icalan aksesoris. Terus sahan ngarit pak? Abdi pak. Oh ngarit, oh. Bang Pakan itu tersiap. Tersiap. Sebera luas ya Bang 200 Pakan. 200 batal lah. Oh nyanya 200 batal mah. 200. Di dia 20, 10, di itu 30, 40 biasa. Biasanya. Masih aman, masih aman. Ari ngarit wayah kumaha pak? Dagang ya. Beli kawayah kumah ya kehela orang ngagali hela ilmu nah make bisa bari dagang bari ngarit. Nya kudu bisa iyalah usaha bari sampingan gitu pak. Ari icalan mah 2 jam 3 jam uwi. Subuh. Henteu enjing. Enjing. Enjing jam 8-an angkat. Oh gitu. Jam 11 lohor uwi. Oh uwi. Jadi masih banyak waktu. Masih banyak waktu. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus kumaha sabara taun kanu doman itu? Ari di tos 5 tahun itu mah. Tos 5 tahun. Hmm. Jadi rayagung geus biasa ngical. Ngical alhamdulillah. Nah, doma naon itu? Nya aya campur si aya Garut, Garut biasa lah. Domba lokal lah. Domba lokalan. Domba lokalan. Ayeuna maksana ngembangkeun ieu nah kumaha hoyong kitu kabita Pak ti. Tos lami teh hoyong pisan ieu teh. Perbaikan genetik. Perbaikan genetik teh. Nya. Tuh Pak jiga sapi teh nya tuanana. Cemol-cemol we. Tong lebaran marab jukutnya meh tereh arageng atos apal doma tiletik dua tiluk anakan ngagedean alhamdulillah apa berarti geus teu bireuk pemirsa geus teu alhamdulillah kana hariwang pokona mah aya orep aya nyeri panon aya nu geus biasanya tadina kan teu biasa nu penyakit kembung teu apal gitu nya ayeuna mah apal apal alhamdulillah nya di antaranana kembung naon pengalaman aya nu pernah kembung aya nu mati sampai 2 Pak. Jadi nya sore mah masih hidup, nya. Pagi mati. Jadi tekannya hoan. Jadi dikira mah seubeuh itu pas sebeuh. Padahal jika balon belum bengan, gasna numpuk. Ya, elmuna ayeuna mah geus apal cara alhamdulillah cara ngobatanana. Alhamdulillah apa. Nah, toongan we di kontennya. Ya gitu pemirsa, Pak Wahyudin ini, Pak Wahyudin ada yang di Pancalang ini di Salakadomas pemirsa. Salam ngarit. Wah seueur nyari panama ku jeruk nipis kayak bisa biasa. Dikecar ku jeruk nipis pak aya taroskeunan kasim kuring alhamdulillah tiasa penak nah make bisa percaya kita gitu, naroskeun ya inti namanya peserga saung tani gitu nyatina konten-kontenna bagus lah ibarat ngajejekeun pemula gitu ya. Abdi teh ngajejehkeun dengan budget sakieu, hoyong kaing sakieu, ku abdi teh atuh jejehkeun jeung ongkos jeung nanaon kitu nya, Pak. Nya mudah-mudahan mah ieu tiasa ngabakalan. Jadi tiasa mulus baranahan di dieu. Domana da ieu mah masih darah keun lah, santai we bapa mah. Da 2 3 bulan deui mulai biasanya, Pak. Biasanya 2 bulan 3 bulan deui, tapi aya nu hiji dua nutus beger, nemeh bebegeran, Pak. Biasana mah hese jadi bebegeran mah meureun apal. Beda jeung anu tos dewasa tubuhnya sakali jadi biasana Pak nyangakeun domana nampi artosna cing barokah kasadayana bapana sehatnya mulus rahayu berkah salamet anu ngurusna jeung anu diurusna domana ieu mah nyangakeun biasa salaman heula tuh pokok sesalaman can ngopi teh kieu ieu pangarsa kabita kumaha eta tah tingali ngopi we ngabibita nawaran henteu. Ya Pak, ieu mah kaos biasa salam nyarit. Jadi kami tiap dinten nontonan oh, konten ya teh. Aduh. Jalmina yang tilu. nu ngariweuhkeun teh nu kieu ya. Nih pamirsa alhamdulillah Pak Wahyudin akhirnya jadi grup Baraya Saung Tani terus dilebetkeun ka grupnya Pak. Alhamdulillah ya Pak. Manawi teh sanes Pak Wahyudin. Beda deui tadi nah namana dua cukup abdi teh hoyong ieu ningali si panda kamari teh ya, hoyong kaditu teh Pak yang kaditu ka abdi riweuh lah daripada ka itu mah kitu-kitu kenekeun we ya gitu pemirsa alhamdulillah nyampe di kandang barunya di Salakadomas Mandirancan Kuningan ini Kuningan paling banyak konsumen saung tani di antara kabupaten yang beli domba bibitan dan domba Garut itu Kabupaten Kuningan nomor wahid. Jadi geus teu bireuk hampir tiap kecamatan di ujung
di Jalatrang, terang Jalatrang. Cilebak. Oh iya. Subang hari itu Cilebak sampai dugi ka paling dekat perbatasan Majalengkana Dharma kali itu paling dekat ke Sumedang. Ya itu mayoritas di Saung Tani, alhamdulillah. Mudah-mudahan maraju peternakan di dia. Pak Maman Sindang Agung. Konsumen pertama Kuningan dulu. Oh, sukses. Salam ngarit pokoknya mah, salam beternak, bangga ibu ternak, tetap semangat. Kum sadayana, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.